sahabat ya Rasulullah, apakah aya nu leuwih dahsyat tibatan gunung jang pendeger bumi? Aya cik Kangjeng. Naon ya Rasulullah? Besi. Sebab besi mah kajen kukumaha ge nyelehkeun gunung. Gunung sakumaha gede na paculan. Ulah didoser di paculan beak. Ieu besi ieu hebatnya saja besi. Jadi besi leuwih dahsyat tibatan gunung. Sahabat nanya deui, ya Rasulullah, aya leuwih nu dahsyat tibatan besi? Aya cik Kangjeng. Naon ya Rasulullah? Nu leuwih dahsyat tibatan besi seuneu. Sakumaha hebatna besi ku seuneu beak kabeh. Masya Allah, cak sahabat ya Rasulullah, apakah aya nu leuwih dahsyat tibatan seuneu? Aya. Naon ya Rasulullah? Cai. Kajen teuing adag-adagan seuneu timbul cai parem. Ya Rasulullah, aya nu leuwih dahsyat tibatan cai? Aya cek Kangjeng Rasul. Naon ya Rasulullah? Angin. Angin mah ulah-ulah angin na gelebuk di dieu, angin nu kaluar ti dieu bahaya. Bahaya gede eta mah. Di mobil ge lamun geus aya angin eta mampir heula. Eren. Wah, itu beres si angin ya. Eta angin. Komo si eta mah angin. Wah. Heuh, tah mah teu kudu dicaritakeun tah mah. Racun. Angin. Dalam angin nanti geus bau kumaha anginna. Nah, ieu angin pohara jasa. Ya Allah, ya Rabb. Sahabat tetap masih ngotot nanyakeun, ya Rasulullah, aya keneh jang pendeger dunia selain daripada angin? Aya cek Kangjeng Rasul. Naon ya Rasulullah? Lamun hayang nyaho pendeger dunia supaya dunia ulah goyang, di antara diceritakeun tadi leuwih hebat tibatan angin. Iyalah jelema anu hartana loba, anu daek ngazakat. Jelema anu elmuna loba, anu daek mere elmuna lillahi taala. Jelema anu hartana loba nu daek sedekah etalah leuwih dahsyat dibandingkeun jeung nu tarate nu tadi-tadi. Masya Allah, ternyata horenganan penguat dunia, penguat bumi. Hiji nu sugih tapi nu sugihna daek ngazakat, nu sugihna daek sedekah. Ai si eta mah pan kadengena doang sugih. Kadengena doang. Apa ngadengenya ngazakat hati. Malah mana yang zakat. Ya Allah ya Rabbi. Masya Allah. Tah eta ya di antara jelema nu boga ilmu barahan ku ilmuna dunia jadi teger, tetapi nu paling dahsyat jelema anu ma'rifatullah wa rasul, mengenal Allah jeung rasulna. Iyalah sigana kadeleuna cicing, sigana kadeleuna teu sabaraha, sigana kadeleuna hina katingalina. Lah jelema tombal tepir, kacirina kuru, kacirina tearudi, tetapi justru Allah ningali jutaan manusia nu ti peuting kerek, tapi neuleuh jelema eta sangat memandang. Nu tadina deuk disiksa tapi teu jadi. Mantap besi aya aki-aki hudang ti peuting talian sih ada. Talian. Komo si eta mah geus teu kudu aki-aki talian bae. Geus gantung bae habak. Ternyata oreganan jelema nyiptakeun masjid teh ya. Jelema ngabangun masjid, jelema nyiptakeun majelis talim, ngabangun majelis talim, nyiptakeun mushola, majelis talim dan lain sebagainya. Eta teh jang panegar dunia mengenal Allah. Lamun nu sugih jamal bisa. Etalah keistimewaan penegar dibandingkeun jeung gunung, dibandingkeun jeung seuneu, bandingkeun jeung besi, jeung seuneu, jeung cai, dibandingkeun jeung angin, leuwih hebat keneh jelema nu usaha tapi usahana lillahi taala, jang liilai kalimatillah, tuh masjid, tuh majlis, tuh mushola, tuh fakir miskin, tegar dunia kajen kukumaha. Tuh kula talian maning kuari talian can mau orang teh. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah. Nanti tadi kula gadengnya ayat. Ya Allah ya Rabb, hebat atuh tadi ayat.
ayat anu dibacakeun patusiru sahaba fasuqnahu ila baladin mait bisa dimaknaan ku sababaraha dimensi sebenarnya. Eta ayat teh loba anu maca ayat eta aju ngageter hatena. Qori mah mun maca ayat eta aju hayang gede bayaranna. Beda. Tah maca Habib ieu tadi kumaha nafsiranna cenah. Tapi lamun teu lillah, lamun lillah ya henteu. Nah, Ki Jamal aya we dia. Ah ieu bangsana. Ya Allah ya Rabb. Aya jelema kahitung jelema rudin. Kadang make jubah tapi jubahna lain bagus siga kieu. Kadang make sarung lain sarung hidayah cara Haji Pendi. Oh, alamatil kibir. Tapi ente sebab lain nang meuli nang mere. Nah, eueuh salah pakaian zahir ieu eueuh salah. Keur carita hungkul. Jelema keur lempang, ya Karim ngadenge suara. Kan lamun geus ngadenge suara gaib lain jelema biasa. Contoh Haji Pendi bae mun lempang ti peuting sok ngadenge suara nu seuri eta kan lain jelema biasa. Berarti kan sabangsa jeung kuntilanak. Aya babangsana aya. Teh jadi keur lempang ngadenge suara tetapi pendengaran lain diceuli. Pendengaranna tapi diceuli batin. Seakan-akan suara teh mun dijabarkeun mah kieu ya rih hai angin bawa mega datangkeun ka ladang si Pula hujankeun di dinya nyana kaget aya suara seperti eta ningali ka luhur bener angin mawa mega mendung terus dihujankan. Masya Allah cek panehanna suara menjadi kenyataan. Hayang nyaho eta ladang saha kumaha eta jelema perbuatanana lantaran kok kadenge ku suara hati. Akhirnya nanya ieu saha aya nu ngabejaan masyarakat pulan di mana imana di anu nyana langsung datang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Naon? Ai ente ieu pagawean naon tani kula mah. Ai tani ente emang kumaha biasa kula mah. Henteu. Sugan ieu mah aya nu luar biasana dibanding jeung tani-tani nu sejen. Ah, tani mah biasa we, biasa. Sarua jeung batur, wayah macul-macul, wayah ngagaru-ngagaru, wayah nandur-nandur, wayah ngoyos biasa we biasa ante coba praktekna kumaha. Nah lamun carita praktekna kula mah hasilna dibagi tilu setiap panen seperti lu jang kula jeung pamajikan kabeh pake dahar pake bekal ibadah seperti lu deui ieu disodakokeun jang fakir miskin endek nisob dek henteu kula mah zakat ya seperti lu deui engke jang modal deui kitulah kula mah tani masyaallah seperti eta tah ngalaksanakeun tani ai kitu maneh kunaon nanyakeun kula tani kula kumaha kunaon dibejakeun ku nyana mendengar suara seperti tadi ya Allah ya Rabbi cek manehanana suara kos kitu mah lain kakara kuari teguran-teguran eta selalu menyentuh hati sebab ulama lain asa dideleukeun geus asa neuleuh ka Gusti Allah. Masya Allah iyalah jelema anu geus deukeut ka Gusti Allah anta budallah kannaka tarah wa illam takun tarah kanahu yarah bisa dibuktikan ku dirina. Panjang carita manehanana ieu mah carita pertanian hujan lain di manehanana bae sagedengin eta dihujanan sawah si ieu nah kajadianana bareng kabeh tapi dibukti dana nu ieu mah bagus bae tanina barang nu ieu dongengnya na woi nu aing mah bea kurang
nu ieu deh waduh cenah tutut malulu jak nu ieu teh masyaallah anu sakala libertad naon ngaran anu sakala libertad atuh sia mah dasar hamaan nyaho tah sia mah tah hamaan anu ieu segala simet segala tek-tek bage sagedeungeun eta bareng hujana tetapi nu ieu bea kurang nu ieu bea ku simet nu ieu bea ku itu hama dan lain sebagainya nu ieu mah aman si ieu dagang maju si ieu dagang maju si ieu dagang maju si eta rugi maning weh griana ge wis ora ana sepotong lah iya wis di dosa nah iyalah seperti etalah jelema nu deukeut ka Gusti Allah mengenal Allah selalu dilindungi ku Gusti Allah ketika henteu dilindungi ku Gusti Allah zahirna tapi batinna merasa terlindungi lantaran geus bener-bener ridho karena qada Allah Subhanahu wa taala. Mantap lamun urang nyaritakeun ayat wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nas yastafun ketika jelema ngurangan timbangan ngurangan meteran ngurangan ukuran ieu disiksa bakalna tetapi aya nu ngurangan jadi hudang ruhani urang ketika urang bisa ngurangan nu aya di diri urang ruhani urang jadi hudang lantaran ieu urang hirup awak mah dan sekadar dibere dahar dibere nginum sare ae kubur selesai tetapi hirup urang nu asli mah ruhani wa nafakhtu fihi min ruhi cakus Allah nah iya supaya roh urang timbul sinaran maka kudu aya nu dikurangan 4 perkara di diri urang mun bisa ngurangan 4 perkara ruh urang bisa sinaran keluar mengenal Allah Subhanahu wa taala 4 perkara nu kudu dikurangan hiji ngurangan dahar jeung minum mulai guys aduh tidak kiai hampura hampura mata eta kan urusan anak ka awak mah jadi pendi nu mantak ruhna terkubur daharna lain tergantung awak mah eta pemberian ti Allah aya jelema awakna lintung tapi daharna leutik aya jelema kuruk tapi dahar ya Allah tukang ragaji eleh beda ngurangan dahar jeung nginum ruh bakal keluar lumantak aya puasa eta supaya ruhani urang keluar cenah kamari kami jah puasa sabulan roh urang teu keluar atuh teh mah pindah dahar doang pindah dahar malah leuwih gede bulan puasa tibalik jeung teu puasa nu biasa ngan 2 kali bulan puasa 4 kali dahar Masya Allah jaroko ge beak 2 pak nomor kahiji ngurangan dahar jeung nginum ruhani urang bakal keluar nomor kedua lamun hayang ruh urang timbul bersinar mengenal Allah ngurangan sare duh cenah kieu mending gesan bae mah ngaji teu harti berkos kieu atuh urang mengurangan sare hese jasa boro-boro di imah keur ngaji ge hees atuh keur ngaji hees kumaha tah atuh besok tudak tunjuk sia hese jasa aduh bulan puasa lain ngurangan hees lain nambah kabeh rata-rata Masya Allah datang ka salat duhur jeung salat asar ngarendeng 2 heseta hayang keluar ruhani seperti eta almarhum ayahanda abah lamun keur jeung anak mah jeung anak daharna loba heran